Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La mu'allif fi hadzal kitab al-Fatiha. Tegesna kalawan kabagusan Gusti, hatta asila sehingga tepi kaula ilaika ka Gusti. Padinahu mangkasanya na kalakuan sarang tingkah, entala sabila uuh jalan ilalu sulikana tepi ilaika ka Gusti illa bi rahmatika angin kalawan rahmat Gusti. Labi akmali lain kupirang-pirang amal kaula. Almadukulatinu dilakonan. Waktu labu jeng arinu pri ingkana lamun kabuktian itu tolak. Kita minal a'la iluhur bisa luhurin kasultani seperti ken raja lam yasul maka mual hasil pilmu sulidina tepi nam masyakotun karibu bihila bima bedade jeng panyupri. Idakana di mana-mana kabuktian itu tolak etaminal adna di sanape di anak kaluhur. Wajdubni jeung moga-moga narik Gusti ka abdi. Biminnatika kalawan nugraha Gusti. Ihsanika tegesna kalawan kabagusan Gusti. Palaya siru maka terjadi lika kaula non kudrotun bisa alam intinai karena nyega kata abdillah sehingga madab kaula alaika kagusti bahwa taritu kaul etabi makna makalawan makna kaul koblahu nusamemehna itu ma tak sakitu kailah. Munajat ibnu atau ilah musatuluhina ilahi utlubni ilal kurbi minka birohmatika hatta asila ilaika. Duh pangeran abdi muga-muga Gusti nyupri ka abdi kana deukeut ka Gusti kalawan rahmat Gusti sehingga abdi tepi ka Gusti. Ieu munajat teh lamun teu ditakwil insyaallah jadi mujasimah. Kapulah gak kapah pengertian Quran jeung hadis.
diceritaan waliullah ieu mun teu ditakwil bisa jadi mujasimah itu. Sabab naon siga hadir Allah jeung jalma munajat musonik di dieu Gusti muga nyupri Gusti ka abdi kana deukeut kalau rahmat Gusti jadi aya Allah aya urang. Yang bahasana deket, ari deket mama kula cuma mustahil di Allah aya deket. Mengartikan ya kita bisa cermelena, insya Allah jadi muhtajilah kapir mujasimah. Nah, lajang jingga di prama hikam, ngilu lubang sasar ngaji hikam. Mata lubang urang luasin ajengan di mana ngaji hikam. Nawan pau sasar, tak ingat. Mun dihartikeun lain hikam ngumpul Quran ge dihartikeun dohirul kalam sasar Quran ge. Ulah geus apa? Ulah kana-kana hikam. Quran ge sasar dina Quran aya yadullah aya ayatullah aya. Aya mun dihartikeun dohirul kalam Allah panonan Allah bogandeun. Ari panon jeung leungeun di jelema aya. Aya jadi Allah teh jiga jelema mun kitu. Bener. Mustahil di Allah aya panon nepas jelema. Pan Allah teh mukhlafah Allah. Kurang dihentikan mu masalah. Takwil manana. Lumata Kiai Musonib dia. Dina kitabna sasaurna. Kitabna kitab Fathul Majid ya. Johan Tauhid. Wa kullu nasin awhamat tasbiha. Awilhu awfawid warum tanjiha. Sakut nas anu siga nyarupakeun takwil tawa serengkeun ka pangeran. Pan ieu juga di Ki Umar jeung Ki Bakar ngobrol. Itu deukeutkeun abdi ka Gusti, Gusti tadina jauh mah. Bener. Aya bahasa deukeut di Allah, di hadapan Allah takwil mun teu ditakwil jadi muhtajilah. Kos urang cinukulah deukeut Ki Umar di hadapan Allah. Atau Muhammad papangi jeung Allah, cinukul Allah jeung Muhammad. Menyadi kodim ayah Muhammad penuh kodim dengan Allah hungkul selian Allah hadis oka takwil mana takulah gak apa ngartikan segala ke dakwah ulama takwil ulah secerewelek na kangjeng Rasul rek naik kena buro heseun saya belum kodir nincang ada tak-tak kuring nincang ada tak-tak di hatian secara berena Muhammad itu bisa naik diturunkan saya belum kodir jadi pintar saya belum kodir banyak muhammadnya ayah makhluk Allah pintar batal Muhammad di sokaya saya pintar batal Muhammad di rumah bisa dibaca kan anda-anda di dia Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun. Tanya sekarang apa? Kangjeng Rasul mun dibandingkan ilmuna jeng para Rasul kabeh. Rasul kabeh Kangjeng Rasul saurang. Ya, mun dibandingkan ilmuna itu seperti naon? Sepertikeun sasiuk tina sagara. Para Rasul sasiuk sagara Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi Gorgon minal bahri. Aya deh, dibaca eta kan kudu palahdina. Dibaca ge eta anu palahdina mah kalah jadi mutajilah. Eta kan guru kudu ka guru bener, nyeun Allah guru bener teh. Amanaan tara gampang kitu wae, secara bener. Maka ilmu itu gorgon minal bahri, orospan minad diami. Sargot tina cihujan, sargot Rasul KB, cihujana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepikiran teh sia poko di rungan Muhammad teh bisa. Maca malaikat ibu salihin teh salah kan artianna nu salah mah.
Ngedah dirinya mi'raj ila sama'i dunya kalau dihartikan samul ahli guh. Salah kemaknaan, karena itu pakai ilmu kemaknaan. Kemaknaan dah dirinya. Dah kok ike. Namun tadi takdil maknanya, riwa. Mata kaya ditambah duruk dah kok ike. Duruk dah kok ike cina. Kita pilih sebelah raji ke santri. Namun sebab nanya sarkun itu teh. Itu nyasarkan kita mah. Ngan urang menghargian anu belegung. Ini udah kok iman. Di mana jalan mah masuk ke kubur. Datang malaikat. Tuluin nanya. Tuhan. Ditanya nak ke segini pelengkar. Nunggu berarti ke kuburan. Diartikan anda muka lah. Ayah mau kembali yang ditungguan karena bapak tahu makan periksa. Mantan ini periksa kan marah buka nggak setuju lagi setuju lain kan. Nah, akibat ngartikan bahasa ulama secara mana itu ditakwil apa? Itu padahal tujuh lain kan? Teh tujuh poe teh biar hari umur kan tujuh poe kan? Hari poe ke delapan balik deh kan? Bener. Di mana jalan mah biar umurna asup ke barja diperiksa di kubur itu ya, pun juga di napa kuburan kumana mun paling itu di kubur nanya anak jalan mah muka akhir mikir lah ya artikan dari gua ke apa lain kitab di selama itu mah ibarat ngara karti kuno bodoh punya namun pak itu di kubur tanya man rupuka maka diapalkan dia Allahu Rabbi tenang aja lah cara sholat dia bisa apal Allahu Rabbi takwil maknanya itu mau apa gegenir gegenir jadi ngapas kampra wajirin di alam malakut mah gegenir na nur malaikat nur urang aja nur diperiksa rohani urang diperiksa jasad dikubur itu dasarnya dikubur ini cara dihudangkan sepotong dikubur lalu itu kalau mereka enak tidak bisa ngejawab digenir ku kegenir anu mau dikumpulkan orang dunia kakek mau usik kita kegenir malah seberat dihartikan gitu itu bahasa-bahasa ulama anu nggak bahas tentang maknawiyah deh, ulah diartikan dari lukalan. Manakibus solihin, Syabdul Qadir. Buka santri, ditanya ke kubur. Ditanya di kubur, nanti, Mahrum buka Abdul Qadir. Wahmah imam buka Abdul Qadir. Terus gitu. Kenapa saya nggak jawab Abdul Qadir? Datanya, nanti, kekerka Syabdul Qadir. Nanti, papal. Akib aja di nama laki musolin ngamak anana mengulas sama itu lain Allah sih dan kisah belum kodir kan ya ngamak anana lalui bebejak Allah musli siya mayo mayit no mau cek mereka ditanya teh Abdul Qadir yang kuul wama imam muka Abdul Qadir Abdul Qadir cek Allah, siksa, cina. Sana jangan mau disiap lupa dia. Tetap siksa dia. Pas paruna digenir gua, direbut disiap lupa dia. Tuh kan. Ayah anak ibu selin, ayah di nama laki. So, baca kita menangkan, malah salah ngerti yang tak ada. Walah, malaikat direbut cina, kampakna ke guru aing. Di guru itu malah kaya. Ngunah we asal milu kana tregata ditulungan aing teh. Syabdul Qadir mah hebat bener hebat. Ngan manana lah kitu. Bejagaan di ka Allah santri aing ge macan atau disiksa sing pasien poke. Ini balik di ka Allah. Gusti ek nyiksa kada direbut kapak. Tu bisa nyiksa kita. Ayah sah, ayah siap luka di nulungan. Abdi tu bisa olah kaya. Dan jagoan siap luka di hijau malaikat tu. Itu kapan jadi rebut? Arti kena lagi itu, kena kena gitu bahasa. Atau takwil mana? Nuringkas yang kira-kira pantas mana kalinya.
lain Allah sih nggak bisa lupa nih kan sebelah mana itu ulang tahun Syabrul Qadir wali kudu dimuliakan ku Allah tah itu mana mana Allah maha pura karena kesalahan muridnya Syabrul Qadir gara-gara dipak istighfarankan ku Syabrul Qadir Syabrul Qadir wali kudu dihampura dosanya jadi begitu sebenarnya eta teh murid nu geus aya nurul imanan teh Syabrul Qadir ngancan bisa naon-naon kakara bismillah hungkul bisa mana tak ditanya makrobuka bismillahirrahmanirrahim wama imam buka bismillah gini aja bismillah wae dati guru ke kakara bismillah dia mau bisa tadi bismillah ke Allah kan nih bika nama kan nama biya kunu maya kunu oke kata mah Allahu Rabbi aing hirup aing mamut anjan rekna aing ge ku Allah digerak-gerak sareng jeung kitu bismillah teh mah han dibasakeunana ari dibasakeun langsung kitu mah teu ngarti anu bodo aing geus ngajina sebut bismillah sakali mah ditanya bismillah teh terus salah mana maka kudu make ilmu ngamana Al-Qur'an jeung hadis ngamana cerita nu lama kitu make ilmu mah sasar sim kuring kamari alumni di pondok pesantren Rangsalan Yuratan putra guru kadieu cenah geus alhurun pangajikeun di dieu teh wah bobot cing teh murid abah anjeun anu paling ter keneh loba keneh geus nyaranin ka ditu mung cenah paksa ini ka ditu masalah hari ngaji mah kan kamari ge oke ayo hukum malah masih kuring kajian seorang nyebut nak menyangan sakia yang murid guru aduh beli cek sim kuring kita tungguan sakia yang datang ke dia bahwa tahun 70 tiru santri nabu seribuan nu hadir ayo ayo itu mana tidak kakabe artinya belum pada itu tidak datang kita tungguan sakia diceritakan cerita nak masantren kadir deh cek mama baheula ya cek mama laki mane cenah masantren kudu kaajengan dayat heula santri agan gandidi anu keturunan kagenep ti siap muhi ti sitir kia gandidi asli keneh ilmu na cenah jika mana yang kaya akan ditutup ngaji di dinya sih dan lupa raihan ilmu di sejen mau lupa samaran aja daripada di samaran bener lupa samaran na lupa tarika na juga lah itu pan mesin mesin boneka ke hari maki kedok Herman Pelani makasih ngadu angge usul henta ngadu anak bercuri jumpul cek murid teh wah usul guru ayah boro-boro pada mumpul yang jadi di sabarangan doa nama doa syukur agam boro-boro dekat ijabah itu samaran maksudnya cek sama can mau maraihan dibutuh tinggi tuh baru lah teka arti udah kere hati sabar tahun mama ngaji di dia 5 tahun siap periksa itu lila nama kumamane menang 5 tahun lebih jika ada yang terapa di Karawang bareng didinya pesantren lamun di sendirinya mama kemana kemana nama cina ngaji mah ngantong dipercaya itu so karena lagi ngemanakan kalau temennya ayo guru ngarangnya kak guru masantren kak guru tapi ragu kak guru bener dah murid sadiq mah aku kak guru apa sempatan murid sadiq ke 17 macam kaji kita beradinan seperti apa mana husnudon kak guru boro-boro bener salah oke okay. Ulah goreng sangka guru mah kesalahan itu penjelma masuk kesalahan jadi salah itu dihadap itu kesalahan kemarin dijelaskan murid nu bakal salaman ya nu rek bagja murid cirina tilu terhadap guruna hiji mah apa
banget resep kana ilmu guru. Boro-boro nu encan nu angges ge resep paringkeun ilmu guru. Atuh pas-pas kana duit resep kana ilmu na. Urang ge boga duit 200 lama 100 ribuan. Sabaraha berarti 20 juta. Nah, ayeuna mere 2 lamar 100-an, eh biar mah. Coba begitu mau coba di kuring ge, resep gitu teh. Orang ilmu, aing geus apal gitu macam. Cara jang kitu teh teh pas kana duit, canik mah resep kana ilmu. Pantas teh kawagian ini kisah teh ya. Mahabah banget resep karena ilmu guru lain mahabah ke guru soalnya itu lupat pula nah, guru dia bener kurang bener cek Allah bener bukan apa beneran guru dia sing kacau kayak gitu dudur pula yang anak guru wah itu dudur kan anak guru dia dalam sholat kok ngomong wah wali bapak nanya dalam sholat kok ayin bener-bener pula lesamin ahli tok didenge budak guru dia nyalahan mah tetap kebenaran aku dicek Allah di inung bapaknya, di tangan aku maulah namun seukuran bener cek Allah terutan namun inung bapak, di tasawa mentok itu nyarekan cerokan, bahaya nyarekan oke sin kawalat muat ngenah wai anak kawalatku inung bapak gak enak kawalatku anak inung bapak, menurut-menurutkan ajaran bangun nama siun lopo dayunya anak guru lu benernya salah salah pun ini lesarin ahli paham bukan belum ditutur pun sama Allah tak pun buta mau ke ilmu tak cek maman tadi tong dipercayai itu telin ragu ke guru ulah sakur pakaian guru diturutan siapa ya guru ini yang bobol keher misalkan. Oh ini kerek bobal kehen ke santri pula betul lah bobal kehen teh jangkung bata karena orang pecekrek lagi beak di telat mumbatu gak paham teh ngaji ini aja so ini yang sebenar-benar hidup pakai ilmu jadi mal tak ributa gitu senajan anak wali anak nabi gak rasain aku ini benar untuk beribad mulai siur ordeh di sapa ku kolong mena aing sholat pula cukup semua waras pun sholat kalah keguh, kalah kolong maka waras insya Allah meninu menyarikan netak maka bagian pada ngejuruk kan nyeri ngejuruk, nyeri tapi teka bagian kan nyana dan siap ditambah belum ke arah oh gitu lah kudus iya sing guru kita tetap buka ukur guru kita buka hak dan kewajiban sama manusia. Guru aing boga guru deui. Guru adat ka guruna, ulah uing mumpul guru adat ka guru. Mana henteu adat ka guruna? Salah. Pintar nuntut hak teh ingat kana kewajiban. Ada ngesan ge dinyakeun ngaji teh. Lamun itu didongeng, ruas urang alumni na kabe. Aing ingin cuma mamanya, cek mama berarti tajikan daya ke santri mama sama santri kan itu tim tahun cari dinya istim tahun dipercaya teh ngaji maka mana baca salah ngertian insya Allah ragu ke guru lain gitu maksudnya olah kabe kelakuan guru diturutan alusnya teh baju dipakai ke guru aing jangkung badak kali orang pecik kritik pakai baju guru lokor kasih aku jadi itu pantas kan. Ah gitu artinya kudu boga pamilih mana anker guru mana anker urang ulah sakola ti guru diturutan ulah guru sok itu aya nurutan ulah urang mah sok urang lagi urang mah entong guru ribut nah gitu pamadi ditu pangajian nah kudu ditakwil segala ogeka entong sacere wele namun ngaji secara berbahasa bahasa mama insya Allah ayo jadi murid goblok itu sebab aku ngalka guru ragu gak ulas apa pancana ulas percaya tuh yang nyebutnya lain gitu
Artinya ulah percaya tinggi ulah kabeh kalakan kelakuan guru dituturkeun. Mana lu pantas kira aing jadi imam murid, aing mah cuma guru. Biasana kan murid sok nurutan guru. Lamun murid geus pinter mun boga pamili. Mana ya saukuran kumaha? Kitu. Tayana dina bahasa musyrik ge dia. Insyaallah. Padahal dina manak ibu salihin. Malaikat balik ka Allah. Bebejak direbut cenah kampakna. Ayarin, aya sok baca. Gusti direbut paluna ge. Bisa pungkorin. Ngahartikeun na tong salah. Gitu. Bejakeun ka Allah sanri aing mah. Itu. Kon juga ari nu salah mah ngahartikeun. Aing bae lah. Asal talkin ka dinya. Dorang kaki kacun, mungkin direbut paluna. Insya Allah, mah benar itu ngajina. Tetapi takwil, bahasa guru, takwil. Artinya itu teh murid, nu menang syafaat guru. Kajian kekara bismillah, ngus ayat nuran dah guru mursyid. Jadi hati nama iman, kajian can bisa benar dohir lah itu dia. Itu, jadi salah ngaku salah, benar. Ya ti Allah gitu. Tengaku yang manehna lu bisa ibadah bismillah gitu aku bisa. Jalma mau bak bisa bismillah. Asup ka kubur tengaku bisa baca bismillah. Itu najana. Baca bismillah sifat jamal Allah. Insya Allah. Di mana ta? Di guru nur Allah nur tangka guru dibikeun ka urang tina bismillah ge datang nur Allah. Malaikat nanya, "Man rabbuka?" Malaikat ge apalan, aya nur Allahan. Guru datang siapa kodir terus dia rebut paluna. Eta bahasa karena arti jadi murid nungboga penumenan syafaat guru tak itu ngaji sih ikhlas mahabar jeung takdim bakal menang inkisab terbuka karena ilmu terbuka pak ilmu hakiko ilmu notoib terbuka karena mahabar jeung takdim di takdim ka guru lin perbedaan awak tadi mangkitan eta mah kamanusaan takdim ka guru lempang dokoh beneran nu sabenerna kita tadi mana ngamalkeun ilmu di guru bisa secara bismillah tapi bismillah jadi amalkeun guru bena bigana maka nama dia guru maya guru maka di daukiah ke Tuhan teh aing lempang Allah mah lempangkeun aing bisa Allah mah enggak bisa kan. Matak bebeja, Gusti, abdi waktu bisa, terbuka bisa, rek boga bisa kumaha waktu abdi teu bisa. Tuh, kan gitu. Jadi teu ngerasa hebat dirina. Ta eta ngamalkeun ilmu guru. Gitu. Bismillah dibaca leumpang ku aing. Teu ngamalkeun ilmu guru eta tuh. Sing papayong kadang ge kasung suhul adab eta. Entar ngamalkeun ilmu ti guru. Nah, gitu. Matak guru mah terlomba ting patah-patah guru mursyid bahasa mah wah isi pejahatkan itu tah ilmu teh kia acara istiawan mah ku Allah diberi hidayah belum bisa tau kia menteri diberi hidayah mah bisa tau kia aing teu boga hidayah nu boga hidayah mah Allah aing teh bener karena Allah si eta bener karena Allah tu bisa aing mah bener kan begitu. Tak santri hebat tengarang sa dirinya hebat. Ya, tak menang hidayah gitu. Tak cek di dia, ya kan? Ilahi utlubni bi rahmatika hatta asila ilaika. Mugi Gusti nyupri deket ka abdi gitu. Sehingga abdi tetep ka Gusti. Deket teh awas maknaan takwil maknaan ulah jadi mujasimah deket ka Gusti teh naon atuh hijab dileungitkeun mugi Gusti ngaleungitkeun hijab abdi nah, sehingga hate urang rasa deket ka di mana geus leungit hijab datang nur nurna nur akli rasa deket nurna nur ilmu nur sifat ilmu Allah kumaha poho ka makhluk tajali ka Allah
ngan tajalina karena apa jeung sifat kakara itu datang deui nuril haqi tajali ganada itu sehingga apa sifat Allah teu kabandungan tak itu jadi hijab eta hijab hate mugi Gusti ngalengitkeun hijab abdi geus hijab leungit nyaksi ka Allah ari katempo rasa deukeut rasa jeung rasa deukeut hate inget ka sawah hate deukeut jeung ah itu hate ningali hate inget bahasana dina makom ama eueuh tajali kam jawabna maju pan disebut inget ari ingetna ari firma tajali da ari sabenerna mah inget ge nyaksi bener inget ka bapa kasaksi bapa rupana kasaksi ai inget ka bapa sok babarengan geus 20 tahun jeung bapa tapi teu poli nah ieu teh jangku penek kok ai insyaallah teh mah pikun pikun bener enggak jadi eli muhadharah be itu turina ka mana tajal gitu mata jadi hatta asila ilaika lamun dibasakeun kan basa dohirnya deket di Allah mah eueuh makulat da deket jauh luhureun hanapeun eta makulat makulat 10 di antara 10 jihad deket jauh mustahil di Allah aya basa jauh basa deket teh eta mah basa keur ka makhluk ek di kamanakeun sifat salabian ciso nyebut makulat di Allah bedana Allah jeung makhluk Allah mustahil katetepan makulat makhluk wajib akli katetepan makulat oh kan mun aya nu urang netepkeun makulat di Allah berarti nganapikeun sifat salabian di Allah salabian nu lima idah mahko qomatul rizqi ya mubina sihi wada iya sing apa lamun nyebut sahiji Allah dina datna tapi ingat Allah hitungan nunggal bahasana itu artinya batur uang mengganti sifat pas sifat eta nyari rambut Allah itu bahasa nunggal dari dirinya mun Allah wujud lihat Allah terwujud gini makhluk wujud pedah diwujudkan kudu wujud Allah bisa urang mah teu bisa urang mah lain bisa dat diri urang jeung bisa na asal hafal Allah ari Allah mah dat Allah boga si bisa teh sifat di urang mah lain sifat Abdullah di asal apa beda mun Allah ayat aing aya atau aku aing jeung Allah ah mun syirik sifat karena nganyahokeun sifat Allah teu make ilmu loba dengar jiti jarang di tauhid ge salasa aing ge nyaho cik ajengan Allah teh bisa nekat ge Allah bisa tapi nekat ge aing ge bisa teh batal nekat ge Allah bisa kumaha ge ditekat ka salih di Allah nekat ge bisa sing ingat dina ilmu akhir jeung ilmu tauhid tuh mun teu ngaji tauhid atuh aing salah dewa teu make ilmu masalah segala ge. Salat teu make ilmu salah. Salat teu salat salah. Jika agama teu make ilmu salah, teu apal agama. Bisa ka agama teh salat, salat teh ngaji tara. Tah ada cing teu baru salat tara ngaji. Mah bener salat mah moal. Lamun salat kosong cara apal ilmu salat, tapi tara ngaji, moal bener salatna. Sholat salah, nyetel agama salah, ma'rifat ka Allah salah. Salah terus karena teu nyaho ka Allah. Itu takwil mana? Mun teu ditakwil mah teu bisa nakwilna. Wallahu a'lam. Guru namakan itu ku solihin rejana ngerebut kampak malakal malikat munkar nakir aing teu bisa ngajar wallahu a'lam ari geus ngaji mah ka guru apa santri nu meunang syafaat di guru eta mah oh dibahasakeun mah kitu ari jika ka hati guru bodo mah ari kita meunang syafaat syafaat teh ditulung ditulungan bener teh kumaha dulungan mah ari kitu mah diterangkeun mah kan kagambar guru bodo rek nunggul kampak direbut nulungan itu mana aja terus lo disalahkan kita betul kan dakwa itu di dulu
penting hatina nu kudu bener. Dahir wa salaka. Mi'raj qalbur. Ke mana? Ila samahid dunya. Malakut jabanu terukur mustawat. Tengilang. Nggak ada salah pengertian anak. Ila samahid dunya pun awal kalau huran sirah. Cek musanik kita tak ingat kalau huran sirah. Ila samahid dunya ikut. Samahid dunya malah malakut. Pun harus ya diartikan sama Allah. Ada luar sirah mah. Sama pun arti. Ini samahid dunya sama. Apalin alam dunya. Tanah alam dunya beda. Ari tanya mah ieu di tinca. Luhur ngaran aya lagi. Kitu kan, artinya kudu make ilmu sagala geuna. Tak kira-kira diterangkeun lieur malah nu penting mah. Kula hareup ngaji. Gitu. Baru ngaji, terus ngaji. Ka guru mesti tapi gajina. Kan bisa sarwa alhandi mah ieu kita ngadul kita. Anjeun salah mananda. Hadis ge. Salah masalah kehatianan, lain salah hadis. Gitu. Anja berangkat hadis, ayo mari kita percayakan hadisnya. Kita percayakan mana yang menghantikan anak. Nah, gitu kurang, itu lah gimana. Lain ayo tentang hadis, syukuran lain. Benar gak? Kehatian. Wajib benar gak? Quran yang hadis, tapi yang menghantikan Quran yang hadis, itu wajib benar. Nah, gitu. Cicing berhabis, gitu kan. Kena-kena ayat dalil hadis Quran sepang bener salah arti anak-anak jadi mutajilah. Mata kalau mana kemana yang aku ahli hadis tanya coba di bayat hakikat yang hadis hakikat cina kemana bisa enggak pelayan dua kodoh ilah bidu angge kalah mau syirik kena dua punya Rasulullah tak mau syirik orang terpaham karena mana hadis atau terang kena kita gitu. Jadi doa nu mana? Doa nu jawab muka Allah. Nu hakikat. Nah Allah bisa nolak kodoh Allah. Jadi Allah nolak kodoh Allah. Kenapa? Kodoh Allah ditolak kodoh Allah. Makan ku entah dipercaya. Nah gitu. Kepaham kan? Kalau gitu tulikan dari biji kepaham. Kalawan rahmat Gusti, muga-muga hijab hati abdi cabut Gusti. Ngarah abdi tajali ka Gusti, ari tajali ka Allah teh usul. Itu bahasa nate. Lamun teu apal bahasa kekat mah pasal apa apa di bahasa ini. Jadi maknana nu bieu teh kieu lempengan bahasa. Muga-muga abdi ku Gusti digampangkeun usul ka Gusti ku sabab rahmat Gusti. Namo anu tadi gampangkeun usul teh artina leungitna hijab lain tepi nu tadina pisah. Tepi mah pan tadina pisah leumpang tepi we. Urang di Tasikmalaya. Ini ke Jakarta turun tepi kan tadina jauh. Ka teh ulah mana usul ka Allah anu tadina jauh. Da Allah memuhitun bijam nama hukum. Terjauh Allah mati urang. Ngan urang kulantaran sahwat nafsuna kuat asa jauh ka Allah. Benar kan? Boga sahwat karawang 200 kilo. Ingat hati deket. Ari Allah memuhitun jauh karena teringat. Jadi teringat terjauh artinya. Teeling ka Allah. Jauh ada pasang. Lain jauh jauh deket dia takwil mana Allah makulat ya Allah mah. Ingat. Deket takwil. Nyumpi deket teh artinya anjeun tajali ka Allah. Moga-moga Gusti hati abdi tajalikeun ku Gusti. Karena rahmat Gusti. Ari rahmat ta mah iradatu isolil khair. Rahmat. Allah ngersakeun alus. Eta mah rahmat. Namun ada alus teh bisa. Bisa teh lawan perkara nu alus di Allah. Allah ngadatangkeun wali, ngadatangkeun nur kana hate. Jadi hate nyaksi ka Allah. Itu. Hayu nur teh caan. Caan teh nyaho. Mata anwar teh ilmu. Campuran ningali ka Ciawi. Jadi ini
terminal. Lui ningali di kan sejen. Seperti ayeuna ningali ka ahli pihak urang dikasih. Itu di tu jalan raya. Di dieu jalan raya ketika di boteh. Ari masjid ari dia kiduleun kuloneun jalan. Kuloneun jalan. Ari jalan wetaneun masjid. Ketingali ku hoteh. Caang, caang teh teu mau nyaho teh. Mun teu nyaho poe. Lantaran can pernah ka ahli pihak. Ditanya si Awi, kalian kemana? Poe, poe, tenyaho, tuh nuran di nate, tak itu nyaho apa? Nyaksi kenapa Allah? Nyaksi karena sebab Allah hati cahar ningali ke Allah. Itu lihat tempat bukan Allah. Ayo bahasa ningali ke Allah takwil. Lalu pernah ajakan mungkin ningali ke Allah, diartikan kurang, bukan Allah. Selain karena artikan aja nanti salah. Ningali ka Allah maksudnya dengan makusir. Nah, kritikan ku anjan ku panangia nyasarkan ke batu. Tuh, siksa nusasa. Anjan lu ngomong atau lu ngartikan? Lu ngartikan, nusasa. Jadi nyasarkan aja dengan menawar. Jadi fitnah kenakan itu. Wah, ada fitnahnya ya. Dekat tutupan, kita nyawa bener. Lu salah disebut bener, lu bener disebut. Itu fitnah karena artinya ketutupan kunjul mah kubodoh ya kutenya mau saya ingat nggak hukuman kamu salah jadi benar benar jadi salah salah ente jangan menyebutkan ningali ke Allah bari apal naon karena sifat mukhalafat ini apa apal yang awam makulat ya Allah ingat mau salah menyebutkan ningali ke Allah dan ente wahdian kutenya awam makulat ya Allah dihatikan kumpanon. Lamun anjeun nyaho makulat di Allah beueuh, moal artikeun ningali ka Allah panon. Jangan diakuin bisa beusan. Bang semangat ngaji teh tengah. Oh. Balas naon balas mung bodoh ka murid dengan siapa? Ngaji teh dipaya ngadegul ngaji we bali atas ngaji teh teu paham naon-naon. Bali suku aing teh neuleun. <tuh-tuh> Sehingga ya perubahan mengesana tuh ya ayo nyebutkan ajuan tadi anjir buka hati kudu ningali ka Allah atau mana ya tah nu ningali ka Allah mah kieu kula tadi ngaji aku ya durang na mau ngartikeun ku panon ningali teh ari ku panon naon sebabna di Allah mah oh panon di urang aya panon itu bahasa deket tadi lain deket deket kelas urang deket jeung Ki Umar. Naon sabna? Wa makulat ya Allah mah. Aing kudu ngambil kana bahasa ulama tadi supaya ulah jadi sasaan. Tah kitu. Nu sok nyawa dan bahasa ahli hakikat mah eta teu paham qaid. Teu paham qaid. Salah cenah mi'raj ka alam awliya. Ka nurun sirah, da pala qaid. Mun apalah qaid mah wa makulat ya Allah, mah ka nurun sirah teh ka. Ari Allah hujan akli, ari reka Allah naik kalau hujan sirah. Benar tak kira-kira sih kan? Macam siapa yang nekatkan ayat makulat di Allah? Di mana yang nekatkan makulat di Allah? Siapa yang nekatkan sifat salabiah di Allah? Jauh. Tengah benar kan sifat salabiah berburu hiji, berburu kake, hiji weh, belum dipercayakan. Benar marifat apa? Di mana tuh? Benar marifat tak kubur hukumna, langgang menarakan. Dituturkan ke dalam apa dodo? Jalanan ustazan eta donun mudin lu ulah beki tarik ya eta sepika dinya tah itu kan fa inna kullu sabila ila rusuli ila ilaika illa bi rahmatika la bi amali al madkhulati. Karena ketika Allah mah oh jalan deui kecuali datang roh rahmat. Lain ku amal pada urang negawe. Lain amal urang nepikeun hate urang ka Allah teh. Rahmat Allah. Allah kita tuh amal semua roh ke nu matak. Urang jelema bodoh, jelema pinter salat saleh di gunung Lubna. Allah teh nepikeun dikir 70 tahun teh nepi-nepi. Tapi kenaun sa roh Allah, nu sok umur hirup jadi bodyguard Firaun.
ku nyebutkan amanah bi rabbil alamin jadi kekasih Allah. Nah, eta urang kudu mikir ini. Jadi lin ku ama, ku Allah. Kada kenyarane kana ama. Mulah mentang-mentang urang tukang amal, aing teh usul tang tukang. Dia mau terbuka dua acan, ayo 17 tahun dua, bila ayo musulah ke Allah, can kubu kan, can kubu, ada. Waktu lagu, ingka naminal ahlak ke sultani, lam yasul fi usuli masa kotul. Bikilah bima, idakan naminal ahlak. Ya ayo bahasa utlub nih. Bahasa apa? Kenapa bahasa utlub nih? Nah, ya bahasa kinaya, musami teh ya teh, teh. Ya teh nggak misil ke, kia ya. Lamun panyupri di saluran sok gampang. Panyupri di sana pun masuk sulit. Coba orang ngera, nita ke saluran. Ya serip, nah usia tuh tak tidak kain. Itu, tapi lamun cok raja, hei, bejakan kosongkan tempat anu aing rek liwat kosongkan kumpul tapi lo menaik raja raja aing rek datang awas ya mulu cik raja cuma aing tak seperti gitu artinya moga-moga ngagam pakai bahasa utlub nih di dia mungkin-mungkin Gusti ngagampilkan karena hati abdi usul kagus itu bahasa nanti. Jadi ya fikatna kayak musonit kami jagain lah mulai yang gampang usul nyaran enak kudu kaal namun nyaran karena diri hese usul teh itu kan diantara na murid nu tidak usul nu ngarasa dirina boga amal alus tidak usul batu mah tukang amal alus tapi teu ngarasa dirina alus tak eta nu tidak usul mah matak itu nujudah kafiatul humul diartikan ku anu boga ku ahli syariat mah nyumput kabayun teu tiasa nanaon para cek hati aing pan pinter ngan geuning teh mah teu bisa eta tawadu eta mah tawadu takabur takabur disuruh ti tawadu takabur hate ngan digambarkeunana tawadu itu ajak berburu domba. Mantak ayat keterangan tawadu'ul mutawadi'in itu takabur'ul wahidin cek ahli tawadu' matawadu' cek ahli tawhid matakabur itu menin tawadu' cabarnya wah ayin diharap udah ayin orang terkemuka ngarik tawadu' ya ayin dituan itu matakabur gitu mah ngaran tawadu' mah diuk dirinya dimana mah ngan diakukan kuat ayin diluhur tinduk di dia teh ngan ku batuk tidak diuk adiuk weh. Ya tetap temani, gak ingin jadi di dia teh. Orang yang jumpa cuma, ayo jadi itu terpantas. Cek hati, kulah ini terjumpa nongos kan, nggak hormat batur lo dita. Lu cek siok kok ahli dita. Jum ajikan ulah. Itu batur ngagungkan urang teh. Mudah-mudahan urang sabarna jadi jamaah agung di waktu lu bakal datang. Kan hati ulah, merasa agung pada batur ngagungkan ke urang. Tapi karena Allah nutupan kekurangan orang. Ajengan sholat, korun, cip santri, toh, ajengan aing mah, pas khusus sholat. Kuku pada merek muli motor, kor, kurang. Kemana aing merek kecoh masjid. Barang. Aang tak cerah barang sholat. Itu. Sholat mencoh masjid, mau cerah pahaya, saudara. Itu belum menjagaan itu pan benteng pertahanan umat Islam teh tilu hiji masjid dua dikir tilu tilawatul Quran eta tilu mata cerai ning ayeuna yeun masjid berarti teh kudu berjuang ka benteng kahiupanana jalma-jalma anu ari benteng pertahanan mukminin tilu hiji masjid dua dikir katilu tilawatul Quran ayat ini mau benteng jor tului kurang nilunya masjid sekemampuan kurang gitu besar masjid ya kan saja manunya masjid boro-boro gede segede kurung masjid
kurung manungke. Kok Allah panjenengan iman surga? Disebutkeun tak suka surga, panjenengan iman. Menya imanna di jalma Allah. Itu. Sajalma anu nyaanan masjid. Atang batur mah, mopo aya bisa langsung rapi payar masjid. Sajalma anu nyaanan masjid, maka malaikat dan malaikat jeung hamalatul arsy, para malaikat jeung hamalatul arsy minta hampura ka Allah keur nunyangan masjid salagi cacaanna hurung. Jalan apa? Sare ngan masjid jalan kumarena itu keur isti parisi para malaikat limuran urang belegu isti parisi malaikat hamalatul arsy jeung malaikat kita minta penghapura itu kan kehormatan masjid saking hormat masjid Allah mulia lebih daripada masjid doa di dunia so. Nah tempat tempat mulia imah kurang ditar ke sinten kayak tetap mulia masjid kajian rayon oke masjid nah itikaf sah di masjid ditar ke sinten imah kurang itikaf imah jadi itu panggulian tempat setangkar ini jaga satu bening langit masjid itu masjid disukan itu kan sirkel mustaqim didatangkan seperti kendaraan lalu dihias ku permata sekuno mantuan milu nangkel-nangkel itu satu-satu ngomong nih ngomong ayo wah kabir nak kekapala tak gitu kesempatan neta cek abulis itu kehormatan masjid oba ini 12 kehormatan masjid yang karena pulang ngomong ke dunia di masjid tak kehormatan masjid masuk ke masjid sholat itu namun oba kehormatan masjid nah, gitu pulang kegorokan di masjid pas merubaji di masjid kurung pulang tak ingat ya mama pulang lamun mah cuma acok lamun maca Yasin, tarawih, maca arum, sama masing-masing lah. Buka hiji dibaca mah. Bari ngadaguan imam datang. Nah, tunggu mah. Moro baji. Turun deh. Batu kudu maca Quran di masjid yang ngaporo baji mah. Ari-ari teh. Singa gang batu salat teh. Ah gitu, make adab-adab di masjid. Sebab ieu teh nu Allah masjid mah dan iya nu Allah manfaatna hak mau kupale tak gitu di jeung urang ulah disebut masjid urang masjid aing jeung masjid nu disebut Allah tapi mani sih wakafkeun ka Allah dan iya nu Allah manfaatna hak mau kupale eta hukumanna kitu itu tetep daya keterangan kudu ngagugat anakna ngagugat masjid balas terang aja tuh masuk ngaji boro-boro anaknya numikan lagi itu bisa ngabugat bisa wakaf kuning ke masjid berarti gusti malah nyalakan abis tegak kandungan jadi jengkis hari itu dibuka teh kemana itu bisa gak bisa mesti gue boleh nandong kan mau apa bisa nomor enak kau mau anak ayo incuna kau mau sama jauh incuna jauh kacida tak perlu pakai ilmu hidup mah supaya gula salah magugat lain hak namanya ini saya incu kalau gugat masjid berarti yakin bahwa akhir aja jadi bisa baru-baru incu lah sih namun pakai ilmu hidup nah apa lompatan ayo error kita buka nah gitu karena dikir matak masjid deh manfaatnya kudu dipakai ibadah ke Allah dina ibadah kudu ayah di dikir matak ayah fahiyah khurabun antikillah wayak muru masajidah kayak di akhir zamannya bakal nyari masjid ngan awal mesia tari kolot ya tete lo untuk dengan masjid wujud gula kan awal mesia pakai ngaji terang ngaji itu kan masjid ayah wujud gula turang tuh bisa ngamakmurkan ya nyian-nyian itu yang mau nyian itu ngamakmurkan itu tuh kebagian apa
gagabah ya. Cek Sufyan Sauri ya, mas kawin bidadari Sunda apa? Aku lahir ngaji kita apa? Namun sih ngamak murgen mas jir nyian mas jir sokan riaya mas ayo tukang jadi sesaku tak etak mas kawin bidadari kamu cek Sufyan Sauri jangan pinter Sufyan Sauri kok enggak. Kalau pun orang mah asa pada cangkirin di Sufyan Sauri. Mas kawin surga, mas kawin bidadari di surga. Naon? Sasapu di masjid kebersihan mas. Tak sing darai, kalau pun keluar wah serangan sing kita. Malam ada siapa ke? Aing nian pun beri hente. Aing marek nyebakan diri ah, jadi khodimul masjid. Tegur berbeda kajungan. Bersihan, ayo kotor bersihan itu terus bersih di masjid teh eta mas kawin bidadari surga naon deh gak mamurkan masjid, ayo gak mau perikan ya, tetep bukan duit ya nama kubatur, ayo ngesian sholawat baca Quran, sholat bari hati eling, kaal gitu bari hati eling, lawan hati eling mah eta kayak lewung keledekan. Mau ngaji loba, nanti ada link ke Allah. Mau ngaji, mau baca Quran loba, nanti ada link ke Allah. Mau baca sholawat, lagu dan kumpul, nanti ada link ke Allah. Itu mah lewung geledegan. Lain ngahinakun, lain ngahinakun. Bahasa batul mah ayat. Gue ingat tadi sada sholawat, tongenya. Di lewung geledegan. Astagfirullahaladzim, ayat dalam tongenya sholat. Gitu. Hari itu ada di sana yang pernah ya orang kan kayak baca Quran ingat seharul uyuni ribe diwajib kabar tiru nyari napa non munte ikhlas kaya apa wah us mesang ayo baca Quran di masjid tapi kurang kumpul ayo kata ngarku batur ikhlas munte toh cek aja lah itu itu artinya kaya baik baik ada kerurah pena konger matur keur urang ge teu berpaeda matak ilmu ge manfaatna kumaha saukuran elingna ka Allah lawan-lawan bari ka eling barokah mah lawan moal saukuran tajalina ka Allah keberkahan ilmu lain saukuran kitab mah aing mah ikram patuluhan siamana ikram kebatur si ikan batur wahab gak itu ikhlas batirun batal ganjaran ada batal ganjaran masyarakat yang buka tangkal jeruk ke buah lo kato buah hektar jeruk airnya buah hanta lo kato nah gitu kan waduh mantap atur urang mah rumah kemampuan urang lah masjid dijual kurang, dimakmurkan kurang, nah, dibersihan kurang, dicangan kurang. Teman apa mah? Karena keterangan lo eta, mah hese, mah yang listrik masjid dengan. Oh, kita dina menunggu pengganan atau no, saya datang RT. Ya kan, artikulah disebut tongel, nah hina itu. Ibu tongeret ya mah di nepada ti paedahna ari tongeret ka hati teu urang. Aduh salah jalan ku aing. Artina artina batal ganjara batilun. Tongeret teu ngahina pas tonger kok gua masih atur maca Quran. Tongeret. Maca Quran mah kumaha-kumaha ge maca Quran. Ngan eueuh ganjara gara-gara teu ih. Horobun abdi billah. Kajian rame kuno maca Quran, rame kuno sarulat. Hari itu ada yang kalah, misalnya kita maca Quran lah. Lewa kelebegan masjidnya. Dan nguping kan, ada yang dengan hah? Kumpul ya, panguping, padingan, satu kandung terakhir. Nong nana kan? Ayah ganjaran? Oh, karena mana lagi Allah, perorang berbatu. Siapa yang mau mikir? Lu maca, ngesan, tidak pakaian. Batur kok tadi mah
aja kan ngawruk hikam, ngawruk naon, tapi pinter diakukan. Ah, ini hebat matan santri. Cak itu ragra ke mursidan, tadi hikam mulai barokah nama. Nasib nak hati lagi teling, tak lama ngawruk nak, lama guru teling, guru. Siapa? Guru kencing berdiri, murid. Guru nak teling, murid nak pingsan. Guru nak teling ke Allah, insya Allah murid nak hubur dunia. Begitu matak mangga upami misana guru na teling aya hijina murid anu eling aya eling kira bakal nyamatan mati setan mah bisa murid nyamatan guru bisa tapi mah otak guru mah iman mah bisa disamakan guru cuma iman mah ku muridna jadi rek urang rek mangga guru mawa iman matak mun penting mah urang iman ka urusan dosa lo bading seetik bengten dan beaku istighfar berat engke ditulungan besar ku hidup bapak ku murid bisa mata guru mursid mah teh ngerasa lebih hebat daripada murid mun guru ngerasa lebih hebat hati ngaku lebih hebat daripada murid tanah gerak ke mursidan sama mereka tetep harus mata ngaji ikhlas ngerasa santri yo ilmu na manfaat sugan weh ke aing-aing kasalahan di sepatan murid. Betul geser buku dia. Mereka murid aing. Atau kege murid. Gitu, guru aing ya. Tapi murid noh nu lebih ka makom kor komin. Ah, itu. Ah, yang gitu. Ah, ya, murid jabatan guru aja kan. Itu lamun muridna he hebat ngan langka. Kalau banyak murid di jabatan guru tuh, pulang kyo, wah, ayo murid, oh, ini jabatan guru, ayo bersyukur gitu. Eta mah ayam ayah, dan mungkin wujud. Ayah, tapi kalau banyak mah guru jabatan murid. Kalau hurna murid, terang hurna tak tak dulu, saya sirah dulu bener. Itu tak tak terang hurna sih, sirah. Tak jadi murid kembali di para di kanan salam. Kudu nama urang nu hayang papanggihjeung guru jadi guru salah urang nu ngarencanakeun santrina itu hayang papanggihjeung guru karena rek naon si dirubahkeun dosa itu tapi pantara muridna teh hayangeun guru wae nu kapaksa murid nu moal ge jadi aren gitu tapi dia nyata nama kumaha kamampuanna aya nu geuri teu bisa ini. Ayo cager tebukan duit kan ongkosna. Tika jauhan ae kan makan guru sama oh, silaturahmi teh ge. Teu kudu init kabeh henteu. Horim. Kan doakeun tika jauhan silaturahmi. Silaturahmi teh kan ya beda-beda. Aya datang awakna mere salam ongko bawa anu ko. Eta nu kahiji. Itu. Aya datang awak bari salam ongko ngan teu bawaan teu buka. Itu aing bawaan datang tapi jalma teu datang. Salain mi hape ning. Masih laturahmi kana. Ya mah mah mi hape salam atau bawaan teu buka. Rek mi hape salam ujarana. Ti kajauhan ngaduakeun guru silaturahmi kana. Ngan panggung sunda. Ah gitu silaturahmi ngadu atur genter empat reuni teh reuni ya reuni teh tujuan inti reuni hiji silih hubarkeun dosa lajeng guru aing kajeun guru ge bisa jadi aing teh dah sifat manusia manusia biasa aing bahwa aya hak murid teh kacumpona bareng aing mental dilubarkeun aing katajong muka maha itu ke aja nyarikan salah oh sebenarnya itu gimana salah oh lain sianya gitu men tadi yang pula omong murid mau ke guru kain kungsi musim panah palong aja pada itu aduh aing oi can mayar itu lah aing balik alumni mayar kali mawa lauk balik ke lauk cing deh sekilo aing mah sekilo deh malah 2 kilo aing mah yang sebelum lah pas kemarin terakhir mikir mau digolongkan mana bisa pulang sampai 10 tahun bawa 10 kilo
wah guru nah teh mah mulangkeun. Pan beres nya. Boro-boro. Aduh, tak itu kan. Pan mah santri. Kadang-kadang rek dahar eblek pan, cau batu. Ditutup daunna. Pak dahar. Mantap. Soik balik di pesantren dalam dosa tentang apa pesantren keajungan apa aing teh pinter ya tapi hese lagi aing teh bisa kuroti tapi jelma teh dengan ngaraji ke aing ini saya oleh kau manitan kamu kau manitan ngampung oke ah nggak cai juru bujuk nu ayam nuran mah di nahat ayam nu di itu enu pasang nu jauh oke dorata nu nyambung mandurna anu teu nurna teh nyambung mah deukeut geuleuh tetang tak ada kana geus paham nu jauh nu deukeut akan padungan di rodah mah geus paham teh nu deukeut teh habib nu jauh hadir paham paham da geus cukup ilmuna teu bingung urang mah bingung wah bingung aing deukeut-deukeut si eta teh nang di teu bingung aja kan geus kaharti sagala teh cak kudu kapanih bandingan geus paham kabeh. Ayo pinguruk Allah mah. Anu sok bingung mah teh nyaho atuh. Bingung. Paham? Cekalan. Tah itu kan. Itu. Wajdubni biminnatika. Rikeun ka guruh mah. Jam sabaraha ieu teh? Oh, wajib itu. Bisa tukang ngaji poho sholat. Sarwa belum lagi tukang sholat kau ngaji. Sholat gitu ngaji tarak. Dia mau ngaji osok sholat tarak. Itu pasak pun kabir disebutnya. Ada. Moga-moga nari Gusti ke abdi. Bimbin nanti kah kalau anugerah Gusti. Isa nikah tegisna kau bagusan Gusti. Oleh yasiru li kudratun ala intina. Mugi-mugi Gusti nari ke abdi. Ah itu ari masjidum teh jalma anu akalna katarik ka Allah kabeh poho kana diri ge poho hingga mana teu rasa nyicingan diri itu balas anteng mana di hadrat ah kitu poho kana diri eta masjidum ngaran masjidum teh dina nu ditarik akal kabeh bali ka Allah karena diri ge teu inget tah eta kulantaran naon kulantaran ihsan Allah aya nur jemputan di Allah mentak nur Allah teh aya nur tawaju aya nur muajah muajah mah jemputan sedikit langsung dijemput ku Allah plus teu inget ka makhluk karena diri teu inget tajam ini ka Allah aman tuh dina makom tajalidah majdum. Ya urang pat urang pahasulayan setingginya. Makom-makom abdi Allah. Kahiji abdi makom abdi Allah. Kahiji makom abdi. Kedua, makom muridin salikin dia di global kan? Jadi kau begitu lu, katilu makom wasilin. Nah itu, ambidin, muridin, wasilin. Tahu setilu kan? Ringkes kan? Kalau di bawah asma di pretel jadi panjang, kan kesok liur lebih panjang. Ambidin. Nah, muridin wa sihir. Nah, ngarah apal karena majdubin di mana? Wasilin ke begitu lu. Wasilin. Kaiji wasilin di nama kom jamu nu tajali afal. Can bisa tajali sifat. Ayah nu tajali sifat. Katanya makom jamu kan? Kaiji makom jamu
masih rinte. Nuta jadi apa? Asma was sifat itu yang ringkes ke. Kedua makom majdu wasil. Majdu itu sa nu jamul jami. Makom jamul jami itu makom majdu. Teringat karena diri dia berwar makhluk saja. Gara-gara tajalida, teringat karena di majdu ini. Nu tadi mah poho ka makhluk, makhluk teh eueuh gara-gara nyaksi apa jeung sifat Allah wasil. Katilu makom mukorobin. Mukorobin teh mana? Anu hatena ku Allah dipaparin dua perkara nu taadu, jam'u jeung makhluk. Tajalida tapi ta'akul ka makhluk. Ingat bahasa kitu. Tajali ka dan Allah barika makhluk ingat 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 tetap akul bahasana eta mukor robin jadi majdubin teh aya dina makom sameme makom mukor tah wajdub gusti majdubkeun abdi sareng kitu muga-muga abdi saking tajali ka gusti teu ingat ka makhluk loba teu ingat kana diri tah kitu. Hari itu ingat karena diri, ke rumahku diri, ingat mah? Hari ke syarat ingat karena diri. Kan kalau kita ingat, hari masjid bima, tajali ke Allah, itu teringat karena diri. Nah, gitu. Eta majdubin. Kuna disebut majdubin, karena akalnya, wanu balik ke manusia itu. Akal kebaik aku nutung, balik ke Allah. Majdubin. Jadi makom majdubin teh memeh makom mukor robin. Tak itu kan? Ari kunu ringkes mah ngabahasna teh secara global makom abdi Allah teh aya lima makom, majdubin, salikin, wasilin, majdubin, mukorobin. Itu. Enteng. Majdubin. Majubin teh aya rogibin, abidin, muridin, majubin tilu. Majubin sebutna. Salikin ge majub gan keur taroki. Itu. Ieu mah sanajan majub oge salikin mah. Tak majubin nu kahiji. Dina ibadah teu taroki geus kitu. Eta majubin. Nu kadua, dina ibadah taroki jeung suluk ngancan usul. Salikin. Buat makom abdi Allah katilu wasilin dina ibadah geus tajali kahadrat Allah ngan kakara-kara apal jeung sifat jadi rohanina kakara di alam jaman jadi tajali apal aswa sifat rohani di jabarut nyaksi kana apal aswa jeung sifat tak gitu eta disebutna wasilin dina ibadah geus susul ente. Lui ka opat majdubin. Majdubin mah ibadah ka Allah. Bari teringat kana diri. Makhluk nu loba mah kok kana diri ge teu ingat majdub. Eta disebutna ahadiyatul jam'il jam'i, cek bahasa kitab. Makom ahadiyatul jam'il jam'i, majdubin. Nu sacedung mutus sangucap nyata teh majdubin. Kagak apa. Kalimat mukorobin. Lalu mukorobin mana? Nu ibadah barita jalida serta takul ke makhluk. Nah, itu bahasa. Kudu bisa terangkan di jijin nangke. Santri itu supaya paham. Oh, aing majubin dulu. Nah, ibadah aing pas sholat yang gue taruh kijung suruh. Itu. Sama mereka ketaruki mah kudu aya hikmah usul heuh. Ari hikmah usul kudu aya tiro. Allah mah paling di tiro. Itiro teh hate butuh kamu. Nya teh butuh ka Allah, tuluy aya hayang usul ka Allah. Hikmah usul. Nya aya hikmah usul ta. Si ingat ulul kabi bil himamil awali. Luhurna keagungan saukuran cita-cita luhurna.
Ari cita-cita orang paling luhur ka Allah, aya nu lebih luhur daripada Allah. Aing mah jadi profesor, leutik kita mah Allah pangmulyana. Tujuan ibadah kana ka Allah eta himamil awali disebut. Ulumul kafi bi himamil awali. Ulama orang iwae diajar cerita wali Allah urang. Itu Isa nikah oleh siru li kudratun al imtinani dina nalika geus majdub mah geus teu bisa lawan waliullah nu majdubna diri ibaratkeun budak orok teu lumaku kecuali ku Allah budak orok bisa naon aya nginum di rumah aya nisu di susua bisa naon toh artinya teu ingetkeun kana diri lumampahna teu dimaksud ku dirina. Cacedu matusun capilah. Aku kata Allah. Itu mentak wali jaga bagi dua. Ayah no biman jilatil bali. Ayah no biman jilatil. Walah. Ayah no pas budak detik. Ayah no kawal jama pak. Boleh. Namun wali Allah no. Ku Allah Ta'ala dipaparin. Sifatan seperti sifat jama pak. Di. Tak eta wali Allah no kerdina makom farku badar jamti. Itu tak wali teh aya nu keur jamu aya nu keur jamul jami aya waliullah aya nu keur jamuan fardu beda eta mah kos manusia biasa pajungan abdi rek ka Jakarta salamat wa moga-moga salam wa ngobrol sesama urang kitu ulas ya cilaka aya eta mah nu majdub kitu lamun teu majdub eta kiai pedah nyaho baru kargoreng keur maneh. Kalau mau mana dibuka hijab ku Allah ke alam misal mau dibuka hijab deh siapa pun masuk ke generasi Allah belum masuk generasi Allah singnya hoge hari ker eling mah kamalu tutupan kurang tak di salingor ke ekinya tidak ayana tongwaka to omikar dan lain kurang padahal mau ketemu ini jam 7 nyucuk di Cipularan. Jalan Isa, nyawa dasar murid na goblok. Kak guru nyebutnya, tegira-kira goblok ke ayah. Ayah ngis isap patu, rusuh, kalahkan nikah. Ayah ngecahin, toh lawasan tingkirin. Murid belum. Namun murid minta nengah gitu. Ayah ngete paham, bisa jadi salah ya dengan guru tengah bejakan. Sama belain dukun, beda itu dukun lah. Tengah bejakan mau panggilannya. Mana kasohor, kita datang kemarin apa? Hari wali mada mungkin didatangan, mungkin lin hayang didatangan, nggak ada tema, te ini cote, malah sopan. Dalam dihayang-hayang mungkin ini serangan. Nah, suka ganggu lin jermu, ayo subhanallah, dikir, nungko sifat jawa, terojol, assalamualaikum, waalaikumsalam, kak, usaha teh rugi wae, ayo balik dari kan usaha. Mikir, untuk kuat campur nak Allah, bisa kau bawa ke murid. Nungguduk campurnya ke cager? Nungguduk jadi cager atau cager jadi buduk? Wah, tak sekaya dengan nyumput, guru gak malu murah. Itu diajar kene nyumputnya. Aduh jagoan omah, bisa dua bulan, bikin yang satu tergoyur, mau muter lagi, sebenernya. Namun diajar kene, kira nyumput. Kamu kain pejabat, wah ayo kembali dari kakau cici, gak mau murahan santri itu kakau juga nanti kertaruh kijun suluh kok ayo diganggu ini itu deh, gak maksa itu datar anger makom jam itu ya ayo di makom parku, ayo di makom jangkung gitu jadi kaditu-kadi ya makom ahli Allah. Ayo ahli Allah kerdina, kita cari apa? Ayo ahli Allah kerdina, kita cari sifat, beda-beda. Gitu. Mana nunggu sahdiatul jamu wal farqimah? Itu mah gitu. Ayo pengaruh nao-nao. Datang jama, nyatakan belak bonteng, milu. Dan mau ke bawah, iya ayo belak bonteng. Malah nunggu belak bonteng, itu dibawa telem ke jero. Jadi, ber. Melak bontengnya teh, itu dituju karena bontengnya. Namun siapa benar? Ayo dong patah, guru aja.
dagang rugi tapi bisa datang ke guru aing hate jadi tenyeri ayeuna mah dibawa teuleum ku rohani guru kadot Allah tak batur ditinggalkeun dunia naon sia supaya ulah loba bingung ku dunia babasa ngumpul mana jangan duit teh gitu mun ka pasar tadi tu ka Allah di mana ngan di pasar mah Allah tu bukan duit pasar nunggu kaset siapa Allah mata ka Allah mah ini ke pasar sate tapi malu tuh nggak tinggal itu padahal ternyata nama kapan dengar itu lah Allah ditinggalkan kan mata ke Allah mata tenang hidup nah itu hari anu nempuh di dia mah riwo langsung panas aja besok panon kadiu hati kadiu wah itu panas itu mah aing dagang tuh payu aing batu payu padahal buah apa siapa juga aing wah hanya hari ngaji terpati artinya nyam bingung ada sok ngaji apa beda si itu duha payu dagang win duha tapi itu payu dagang buat si itu makis ikhlas ayo cari ikhlas tak bil ibadati tes ikhlas bil itu ayo dina bahasa siap Abu Yahya Jakir Al-Syari bil ibadati ko iman biha itu kodokat al-asmar itu kusabab ibadah bari sudik ubudiah bari ikhlas maka gampang rezeki asbab teh mun cenah rezeki mah sebab urang ge aing aya boga usaha sebenarnya nih yang usaha yang duit teu usaha ge anu margi mah ini yang usaha sakala teh usaha mah siapa teh yang usaha duit mah urang bahasa bahasa cina ya kodo atil asbab tah itu ikhlas itu mah duha lawan hidup aing can can ikhlas wae tah itu sebab gampang teh nu ibadah gara-gara ikhlas sebenarnya mah eta gampang rezeki mata makom gampang rezeki teh makom istidrot makom ikhlas makom khusyuk tilu gampang rezeki aing seseut apa aing ge atau kertan ki aing teh can khusyuk seseut rezeki ngarti tepunuh harapan ke diri ji ayin ku Allah ji ayin balik deh siya karena duit ku ayin deh siya ke duit maaf aku si hukul mati wabillahi tadlil akhwan ku sabab tajani hati ke Allah tanuk dunia kape asal dikah tegak data asal hayat data itu kuntu samahu ala dia samahu bihi dia mencecok ngaco siya jadi ngaco kumaco bertegak hati ya mah hirup modas modas nangis cedung betul sudah nyata tadi menagis terjadi di susu kan wabillahi tadlilul akwan wani yang nyoret apa keterangan itu nama cekitab sabab terjadi ke Allah taruh dunia sabab jalma anu lumapah bari terjadi akhir kata lagi terjalma Allah mau ngobrol cek Allah ayina rusak rusak sanual kan Allah sih soalnya nah gitu jadi apa lompatan apa sesuatu tinggi apa lain kok menulis sesuatu banyak badinya nah itu sesuatu lu dilana lu ibadah can makom can pikat ikhlas anu taroki can usul sesuatu tinggi lu tiru perkara itu ayo nang sholat gitu duha gitu rizki seset orang kan mikir ini kisah gimana katanya aing teh buat duha nanti ikhlas gitu kari ngaji ke ajengan bab ikhlas dan orang duha nama Allah eh orang lain buat apa ibadah ke orang lain buat apa terikin gampang di ulah kari belajar ikhlas ibadah yang ikhlas gampang rizki cepalok makom sobar makom subuh lamun hayang subur kudu sok ari sobat buang subur aja jadi papaling banget tiap rumus itu jalan wake anu mah teu bingung di rumah mana mana dak pernah kompak ari tadi mah teu paham kunaonnya aing teh duha hoso tapi siseut mah teh teu apa tukang duha can ikhlas hese rezeki ka apa apa komen ikhlas yeuh amal halus bari ikhlas eta nu bener mah gampang rezeki
jeng usul tak apa, tapi itu wajib, itu pasti ayah nuker taruki gampang rezeki ayah anu can usul ke ibadah ayah anu gampang rezeki anu can ikhlas ayah anu digampangkan kalau rezeki kan Allah ngadamal kebiasaan pikan abdi Allah nugara pangte dina makom ikhlas atas ikhlas kiai ngawuruk ikhlas bari ikhlas lobar can rezeki na ngawuruk teh ikhlas ketol ngawuruk kan teh ikhlas ugeuh rezeki na kiai teu akur bener kan. Tak perlu apa lagi kamu segala oke, bener kan? Makai ilmu mati kalau tiru-tirunya, apa lah lempatana di mana disadar diri salah, kemana sih supaya jadi bener? Neangan guru nu menerken ibadah Quran, mata sasak hidup di dunia mun terbuka guru mur, tak itu kan? Kata Abila ada ika, sehingga mandap ka Gusti. Gusti moga-moga tarik abdi teh ku Gusti supaya mandap ka Gusti. Supaya mandap teh kumaha maksudna? Mandap teh mimiti ngajang hareup turu cari jeung suruh usul. Nah, kitu. Supaya jadi jalma mandap ka Gusti, badana mandap ku ibadah, hatena mandap dina ubudiah. Sirna madu ka Allah dina abu amuda. Tah tekana ibadah ubudiah jeung amuda lamun geus beres di luarna tah eta jalma anu madep ka Gusti ka Allah teh. Itu jadi maknana akur wae teh utlubni bi rahmatika hatta asila ilaika jeung wajudubni bi minnatika teh eta teh maknana sami itu hakikat nama Kiai Musa dipamajakeun lamun hayang tereh usul kudu menta tulungna ka ulah menta tulung kana diri sorangan dina segala perkara oge bakal digampangkeun ku Allah kena-kena urang boga amal alus mawuruk atawa sudah ulah di saranean ku urang ikhlaskeun kuring bisa amal alus karena Allah ngabehkeun sifat jamalna nu ginding ma Allah kuring mata tepe kasipatan nu teu bisa nanaon teu boga naon terus kitu tah justru tina eta gampang usul ka Allah tah anu hese usul ahli ibadah nu sok disaranean aing wiridna ge 7000 sebut geura ku aing teh usul ore ge lila teh usul tapi babaturan aing duraka usul aing mah setan duraka kitu binahan gampang ke usul ka Allah nyara lena ka Allah ulah nyara ini ka makhluk minta tolong ka Allah atau minta tolong ka makhluk digampangkan urusan nu jauh jadi deket nu sulit jadi gampang tah eta apa rumusnya lancar urusan hasil pemaksudan dinisbatkan ka jalma anu musyada ka mada wajada man faqadaka mangih naon nu alus keur manehna jalma nu hatena teh nyaho Allah kabeh ge goreng bodoh goreng pinter ge go balikeun atuh pinter goreng komo go mah kitu beunghar goreng komo pak beunghar alat keur cilaka pakir mimiti cilaka jitu eta dinisbatkeun ka jalma anu teu nyaho Allah. Tapi sing ingat wa man ladzi faqadama wajadaka eta di logatan hese teh teh ngan tulis di artikeun ngartina kalau kita naon jalma nu musyahadah ka Allah nu jadi goreng keur maneh ini usaha teu beunghar leungit beunghar teu maneh beunghar leungit tapi moal sangsara pedah teu beunghar tah karana naon ditulungan ku Allah sabab makrifat Allah itu pakoda wajada teh mak musyahada atawa kain qad wahada qad wajada qad wajada teh pemusyahada wajada bahasa mah kiai musyarif ge madza wajada man faqadaka wa man ladzi faqada man wajadaka jadi sebaliknya jalma nu teu makrif teu musyahada ka Allah mangina nu alus keur manehna nu alus goreng nu goreng goreng oh, nu alus boga pamajikan saleh teu alus komo goreng
Teu alus wae. Kumaha jadi goblok manehna? Teu aling-aling, kenal pamikiranna teu da. Alus tara nyaritakeun, tara nanyakeun, tara naon. Sanajan teu kumaha manehna hirupna. Teu mikirkeun mah jiga. Jadi teu alus, nu alus ge teu alus komo duga. Pinggiran madza wajada man faqadaka. Naon nu alus keur manehna? Dinisbatkeun ka jalma nu teu misalna. Malah nu alus. Tapi wa man ladzi faqada man wajadaka. Pikeun jalma nu musyahadah kalo naon leungit naon jadi goreng keur manehna? Leungit teh alus. Itu mah usaha teu beunghar teh alus. Ayam itu bukan halus. Ayam itu bukan. Nuta musyadah kalau itu benar mimpi itu disiksa. Di dunia pula, sangsara dunia akhir. Itu. Tapi zaman musyadah kalau mah, senajan fakir, mau jadi sangsara pada fakir. Sabab tiap butuh, ayam nyumponan cekapa. Mangluk letih, makmul badan. Itu kan. Coba ditolongan Allah. Tidak pernah mencari duit tapi selalu punya duit. Tidak pernah membeli makanan enak tapi kalau makan selalu enak. Hebatnya. Tidak pernah meminta-minta tapi orang kerap memberi. Memere harayawan batu minta tanah. Malah mulai kayak numere begitu nyumput. Wah, gua nyumput nyala ya benar kan. Padahal mah minta turun ka Allah tah gitu kan keur nu musyadah ka Allah mah nu goreng ge hakikatna alus keur nu teu musyadah ka Allah nu alus ge hakikatna goreng geus kitu lah nu gampang supaya urang atuh apa rumus supaya hirup bagja teh kudu musyadah ka mata ma'rifatullah asbabu fi sa'adati dunya bagja dunia akhirat lain gara-gara beunghar gara-gara pinter sabab gara-gara musyadah ka Allah. Diberi pakir ge teh jadi kok komo beung diberi bodoh ge teh matak jadi cilaka naon sababna Allah maparin guru mun komo lamun jadi guru mursyid oh jadi raja dunia akhirat teh lancar urusan hasil pamaksudan dunia akhirat tah eta raja dunia akhirat disebutna wadah ifat pangeunahna mah eta lancar urusan hasil pamaksudan. Semoga kurang diijadikan ahli musulun. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.